urusan rezeki kumaha kitu cek Gusti Allah nahlul larzuqukum wa iyyahum. Muhammad bejakeun ka para kupar-kupar Mekah kunaon make jeung sian fakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazu dicabut teu diasupkeun ka peranakanana atawa manehanna ditahan peranakanana supaya ulah boga anak kabengaranna. Ye nahnu narzukukum kaula nu agung anu ngarizkian aranjeun kabe wa iyahum jeung anak emang maneh itu nu ngarizkian kaula nu ngarizkian. Kurang makan, kurang percaya ka Gusti Allah, kurang keyakinan ka Gusti Allah. Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Al-Qur'an teteh tepati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian. Wari aya surat ti bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji. Eselon 1 sakian, eselon 2 kasih, eselon 3 sakian, eselon 7 sakian, emang aya ge. Adi ayakeun bae lah pokona eselon 7 ge. Tah, eta berbagai golongan-golongan 1 2 dan sekian. Guru golongan 1 sekian, 2 sekian, 3 sekian. Eta keputusan. Tah, geus. Kuari diadukeun. Percayaan keneh ka Gusti Allah apa percayaan keneh keputusan bupati? Ternyata percayaan keneh ka bupati. Padahal bupati ge menangian Allah, paeh saruanya lagi. Tapi kurang percayaan ka itu. Aduh, aing mah geus. Beusi teh digaji, terus bae digawe pokona beusi teh digaji. Rempan. Aing teh asup ge ngaguruan, wah asana dipecat aing mah. Ke gaji eueuh. Aye ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian siapa ibadah bae ka aing. Sugan boga kasieun henteu. Henteu. Teu salat atuh biasa-biasa bae, tenang-tenang bae. Kalem-kalem bae. Teu puasa tenang-tenang bae. Tapi ku Allah dirizkian bae. Tah ieu urang mah percayaan keneh ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah. Nu mantak ipis jasa iman. Entek terus aya pendidikan tasawuf. Nu kudu supaya keyakinan ka Allah teh mantep. Dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik supaya pol ka Gusti Allah. Engkena boga pol ka Gusti ini berbagai bab ieu keur bab rezeki bae polkeun ka Gusti Allah. Mandak lamun geus bisa pol ka Gusti Allah ti eueuh ka aya nang Allah. Kuari aya diurus ku Allah. Rezeki teh geus ditulis memeh urang lahir geus maksum berarti kan geus aya bagianna nu bakal ka urang moal bisa ku batur nu ka batur moal bisa ku urang andai kata ku kumpulan sadunya deuk meunangkeun nu lain urang moal bisa nu lain jatah urang kumpulkeun jelema sadunya supaya ka urang moal bisa nu bakal lain ka urang tarik ka urang moal bisa nu bakal ka urang tahanan ku sadunya moal bisa datang bae tah supaya kayakinan kos kitu abe mantep ibadah ka Gusti Allah iyalah tasawuf ngaran. Mulai urang boga keyakinan ka Gusti Allah. Geus aing mah dagang moal, tani moal. Geus deka Allah bae. Aya, teu masalah. Aya sesuai mah jeung kelas teu masalah. Ngan aya teu sesuai jeung kelas ulah. Cek pamajikanana ka. Pan teu ka warung. Lah ka Allah bae pasrah. Ngojek atuh ka. Lah ngojek geus sarua teu kurang pasrah ka Allah. Pasrah ka Allah. Capoe dua poe. Ka, ieu urang teu dahar-dahar geus kumaha Allah bae. Kieu bae tuh ka aing geus kos kieu urusanana kakak-kakak tuh ka Allah kalau mah deuk balik itu ulah balik bang. Mang kudu atuh aing butuh pangkasia. Tuh aing aing dibutuhkeun cek nyana. Aing di paraban teu. Eta aing paraban urusan Allah. Aing butuh, butuh urusan aing. Aing puyeng cek nyana ieu kakak. Kita kudu ngaji dek nasawuf dek norekat kudu ngaji lamun teu ngaji cilaka cilaka aya pendidikan khusus supaya mantep keyakinan nah urang mun nyaritakeun keyakinan loba macam-macam ieu mah carita nu luhur Abu Yazid al-Bistami lepas kutu belau liangan memehna nyana zuhud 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 geus jadi raja zuhud. Kapanggihlah ejeng Ma'rufil Qurqi. Waalaikumsalam.
Salam. Hei maneh, datang ke mana ka zuhudan maneh? Cek marupil kurhi. Cek Abu Yazid kie kulama zuhud teh. Coba. Tanpa ayat terbersit di hati ngahayang-hayang boh usaha boh tani terhadap dunia. Bagus. Ayat baik di dahar eueuh baik sobar. Eta kitu kulama. Sakitu. Cek marupil kurgi anjing kula ge kos kitu. Allah. Cak Abu Yazid anjing kos kitu di dagara kula mah aya bae di dahar eueuh bae nya da sabar paling ngelem eta anjing kos kitu berarti maneh mah zuhud ka karetang ka kos anjing. Ya Allah atuh kudu kumaha kieu nu hebat ulah hayang kana dunya di mana aya bikeun kabatur di mana eueuh sabar atuh pae cakna da kos kitu ya, berarti can kuat maneh. Jadi Ki Abu Yazid al-Bistami jeung Ki Marupil Qurqi eleh luhur dina zuhudna ku Marupil Qurqi lantaran cek Marupil Qurqi aya zuhud nu asli mah kos kitu aya urang sakadar icip-icip bae sesana bigen ulah datang ka diendekeun di iman eueuh sabar geus sabar poe bae pae geus bagian ti Gusti Allah kuat teu maneh kitu lamun mah teu kuat cara tadi aya di dahar eueuh sabar aya mah di dahar sakayang eta mah anjing. Ambo cek Abu Yazid al-Bistami taak kula kanjeng ngaguru lumantar tak kurang lamun ka Baghdad aya kuburan Abu Yazid al-Bistami Marupil Qurqi. Marupil Qurqi mamisah Junaidil Babbagdi sisri Sikti ngahiji gitunya Abu Bakar Shibli misah ka Baghdad jadi kabayang kuburan-kuburan kutubul-kutubul awliya Masya Allah. Aya deui jelema ibadah ka Gusti Allah lepas tina segala dunia sapoe di gunung mah dua poe di tilu poe geus mulai rada kaluar ke sangtis opat poe geus leuleus geus kiceup lima poe geus rada ngalungsar ngadoa Gusti pancen ajak Gusti mun yakin bakal dirizkian pancen aya nu mawakeun keneh bae sak Gusti Allah ta eta siapa ibadah zuhud yang aya nu mawakeun tolol ulah pisan eta pisan teu teu geus aya nu mawakeun mulai ka tujuh poe geus leuleus jasa ngadoa deui usia beriman teu hayang dibawakeun ku malu kaengge dibere langsung bae ku Gusti cek ya mun sangu-sangu mun roti-roti langsung di Gusti ulah make makhluk mah geus saya kada kada lapan teh can aya keneh pandang telat amat cek ya kaburu pae hasan aya Gusti ka sambilan poe ngadoa bari ngedeng Gusti iya ka makhluk mah dengan ka Gusti mah pandang nyantel terus. Iya mah geus teu daya teu paya ieu mah abdi mah ieu. Asana sapoe ieu ku Gusti teu dikiriman abdi mah pae. Tapi kumaha Gusti bae. Endahan kieu ilhamna ti Gusti. Tek. Rizki maneh poe ieu aya ngan maneh kudu ka kota. Leupangna. Geus teu kuat. Deuleu ku maneh luhur di deuleu tuh. Geus dibukakeun kasak berarti di deuleu di Lauhil Mahfudz bener rezekina aya di kota bakal nu mere ngan nyana kudu ka kota. Lain ti kamari ada aya keneh tanah ga cek. Teu kuat teh saya. Kulantaran tulisanana di kota ya oh nyana ngorandang ka kota. Ngorandang ka kota. Datang oge ka kota. Sejuk di kota dia bener teu kebal teh aya nu mere sangu sapiring cai na sagelas geuraan diinum di dahar seger alhamdulillah na doa Gusti pan Gusti mah maha kawasa
atuh endek kadatangkeun rezeki mantak naon di gunung di leuweung kudu abdi ka kota capek. Ih make kudu ka kota keneh bae. Haju eta make leungeun manusa tah abdi nu teu resepna mah hayang langsung ti Gusti gagedebug kitu tah. Mun roti-roti bug ka handap. Emang pikiran urang geus karar itu eta. Pikiran urang teh majar urang mah ibadah teh geus kitu. Cek Gusti Allah. Dimana encan wajar jadi wali aing. Ku ari mah ulah wae ka zuhudan ka leuweung, cek ngena maning mondok heula bae. Santren teh ngan kiai. Can kaelmuan ku sia. Ilhamna maksudna geus kitu teh. Ulah wae ka kolwa-kolwa ka gunung ka leuweung lantaran ilmu kurang, moal saimbang. Moal saimbang ke lain jadi wali nyikung sia. Aina neangan heula guru, neangan nyana guru kabeneran etalah di antara dua. Buya Zidal Bistomi, Syekh Marupil Qurqi. Jadi enggak guru deh tak teu bisa nu bodoh mah di bawah zuhud teh teu bisa. Nu bodoh mah pan ari anu pinter mah beh rezeki mah geus dibagi kekelitrikan mah kekelitrikan bae tetep jatuh ai lain encan wayah mah tetep bae teu bisa. Boro-boro jauh nu geus dibiwir ge ai lain bagian urang mah kapan kokotok jago dipacok sok tinggal urang mah neuleukeun ye sia geus dibiwir aing da kan urang keur ngadahar jagong aya kotok jalak tuh eta mah percis teh mah kos calo duit mentahan ku babaturan set atuh lain milik ulah motor lain milik urang dibawa ku pamalingan. Nah ige supaya teger dina ilmu urusan kazuhudan masantren lah mantak boal bisa jelema diangkat jadi wali lamun teu masantren moal bae kan nyeuk hukum age kajenteung nyana di Trisakti di UGM misalna yeuh kuliah mana selain kuliah deh kuliah lah pokona geus di mana tuh di IAIN misalna terus moal bisa lain jurusan kawalian tambah hanya ilmiah jang praktek lah kudu di pondok pesantren. Eueuh jurusan, eueuh ilmu kawalian sakola. Tetep kudu mondok we mondok. Ya bisa. Oh, ya guru ka ditu ka Ki Marupil Qurqi. Barang datang. Wah. Cek Ki Marupil Qurqi. Ahli zuhud bantat datang ka dia. Aduh, aing nanaon cenceng geus ngaguru geus disebut bantat aing. Sia di leuweungnya, hampir paehnya sia. Ngadoana teu beres. Teu bisa ka nyahoan abdi ngadoa teu beres. Allah bebeja ka aing. Amon. Sakeun luhur abad sih, oparai urusan darah jeung Gusti Allah. Aboh. Murigak bulunya lagi. Murigak bulu. Tapi tetep can percaya. Can percaya cakeuna. Mainnya Allah ngobrol jeung nyana. Kadang lo menceritakan kawalian teh kos gitu. Jadi kadang-kadang hayang seuri, kadang-kadang oh ya, eta pendidikan apa gitu. Can percaya. Coba aing deuk mempercayakeun kos kumaha supaya aing yakin. Nyana di luar gegerem tesan eta kos gitu tah. Oh, cek sama dogere teu percaya ka aing. Hey, murid. Hey, berangkat. Ayo. Ndek ka mana? Ngayakinkeun, sia teu yakin ka aing kan? Makanya apa? Wah, beuki sieun wae. Ayo. Ndek ka mana? Ayo tuturkeun. Sok loba omong ulah mata tanya. Ayo aing boga babaturan. Oh, datang ka aing mah babaturan. Wow, sono. Biasa ditangkep dah. Wow, atuh. Kadatangan ku Ki Marupil Qurqi pohar jasa cali terus dibagiakeun cai kopi dan lain sebagainya ke ulah ka kamana dahar akhirna bener sate uy dahalah di luar nu boga imah Syekh Marupil Qurqi jeung murid anyar zuhud bantat teh tadi dahar cek Syekh Marupil Qurqi dah ka muridna kan lamun can aya izin ti guru moal dahar begitu Syekh Marupil Qurqi ngadahar sate hiji ngahaneum lagi
didelegen kuduaan pan teu didaharnya ngan hiji doang dikunyah-kunyah ku samaru pirgun endah dikaro aku tuh ke sekolah bade pamit bae sok dahar-dahar belum pamit atuh geus pamit tinggal nu duaan kurang cenah ieu ngadahar sarta sakilobana ai itu teu ngadahar urang ngadahar dilojokeun ieu pan teu beres sih berarti sate teu beres ieu kajian ku kumaha geuyeun sebab Syekh Marufil Qurhima lamun beres mah sok dahar bae coba urang tes tes datanglah ka tukang sate waalaikumsalam ieu sate kan geus dibayar oh salah sakian teh menang nang di mana menang meuli nu bener ya bener dang meuli nu bener ya urang lain lalagat urusan mayar dua kali tilu kali masa ngan deuk dicek ieu embe naon nu sabenerna pan bisa marah gitu kula ya kula kadatangan guru kula Syekh Marufil Quri kemudian dahar haji eta satena kunyana diicip-icipna ngan jadi barang teu mungkin lamun ieu teu bermasalah masyaallah hampur aja nak kula can tukang sate emang kurang gitu mbe paeh ku kula di sate cak anu bantat juhu teh nyawaan gitu janata guru urang mbe paeh teh ya mbe nuntuh dipencit di sate ku kanyawaan pan urang mbe tamun lemun urang mbe terus bantu terus bantu ya urang ada bangke kan tuh atau pati ya bangsa beget-beget ku sate tejar apa atau tejar apa urang biasa paeh dek bangke tadi naon pokoknya 15 tusuk aduh aduh atuh mamang teh kudon gitu ka tukang sate teh ampura geus pokona mah jadi kulah yang gede untung aya embe paeng anyar kanyawan lah geus bisa teh bae guguran datang ka Syekh Marufil Assalamualaikum waalaikumsalam deuk nyaritakeun embe paengnya jeung pan geus jago di bae tah teh cak murinda teh cak murinda mama geus kula yakin ka mama yakin jasa geus kula bakal ngaguru jasa deuk ngaguru lantaran geus yakin jasa ngan ieu bae eta nu ngabejaan sa Allah maksudna nu ngabejaan Allah teh kumaha aya atuh aing mah mau ngobrol terus si Allah hoyang cenah aing kos kitulah kutubul aulia lumantar geus hese caritakeunana nyana ngakomunikasi terus bae jeung Allah menginum sangata di bejaan ku Allah dahar di bejaan ku Allah antara halal jeung haram na meunang ti mana dan lain sebagainya lamun teh sok aya ngahuleng bae deuk dahar ge kieu bae ge beusi di lembur urang aya ngahuleng kieu tah bawa ka grogol eta edan anyar eta ayo sekelumit nyaritakeun tentang wali Allah pohara jas eueuh nu bodo masa deuk dijadikeun wali bodo mantak mun hayang urang diangkat boga derajat tetep kudu mah santren teu bisa tuh mah santren cenah mah santren modern boh teu bisa mah santren modern lain ulah teh sekedar ilmiah jang ngaramekeun nagara urusan politik bae jurusan-jurusanana urusan agama ngan endeuk ngajurus ka derajatna salapi teu bisa di modern lain ulah modern teh ngan sebatas beung naon bedana jeung SMA jeung SMA jeung STAD naon bedana daruah tama ngan beda beda ngaran dong sanawiyah eta doang beda da sakit saruma jang darajat lah tetep ngantren ieu besi sing hade di lembur-lembur urang aya anu nurun-nurunkeun ilmu-ilmu kawalian tanya mas santrena di mana heula sabar taun mas santrena sebab moal diangkat jadi wali lamun teu pinter moal anti jasa hiji ala tusyiku bihi syai'a dua wa bil walidaini ihsana tilu wala taqtulu auladakum min imlaq yakinkan nahnu narzuqukum wa iyyahum apa wala taqrabul fawahisha ulah sok deketan bangsa fawahis fawahis kabair kabair zina deket bae ulah koma zina ninayahan kana cacak-cacak deket ulah toko mozinahna kitu keneh pemabokan kitu keneh perjudian mazharu min hawa mabaton tegesna nu lahir nu ebreh wa mabaton jeung nu samar
Ari karena Allah mah pasti baesin. Pan aya nu kieu ye, jelema teh aya nu kieu. Aya anu wani nonton orkes teata. Lamun eueuh sasaha. Lamun aya sasaha mampu. Aya nu kos kitu. Anu wani aya saha eueuh saha wani bae. Waduh eta mah geus mempersiapkeun diri ka neraka eta mah jelas. Ieu mah dideuleuhlah geuna kaen wae teu nya, anu wae teu. Oh, aya moal emang. Emang kana loban wau ih. Lamun aing nadi ditu mah dipandeg gelang geuh nu wau aing daek nonton orkes. Aya di dieu mah mun panaing dikikige di ustad-ustad ku bantu ih. Ieu ustad aing teh kiai mah aku kudu nonton orkes. Tapi lamun dipandeg gelang aing nyumbang lagu geus pokona mah. Ya Allah. Eta teh kos kitu neraka keneh sebab nyana berarti ninggalkeun maksiatna lain lillah karena manusia. Tuh gitu kan. Nonton TV teh aya dina loba jelema embung, mulus kieu bae. Haram, haram. Giliran di kamar kieu bae. Sorang bae, what? Yeh, tenang, tenang. Atuh. Sorangan bae di kamar blontek kiai tolol. Tah, jadi aya mazhara mah bener bisa dijaga wa ma batona nu henteu. Itu jadi dulu baca lama mak muka HP ni haram, ya, haram. Baca lama baik. Itu loba tak kiai loba segitu loba tak kiai loba. Eh bangsa pengusaha mak sudah guru kiki tuan, emang ngegus ngejebur sama dia lah. Emang kiai. Eh di dulu baca lama yang murid bung, tapi sorangan wow. Tak etah tewa ma baton, ma zohar dal berkurang lillah berarti. Mun kadeuleuh ku masyarakat nya ngajaga mun sorangan mah henteu tah eta cilaka tabak kos kitu ieu mah wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan nu ebre nu samar ditinggalkeun ku nyana lantaran sieuna lain ka makhluk lain ka manusia Allah berarti keur lobaan keur sorangan akur bae nu dipake ka sieuna Allah sedangkan Allah mah neuleukeun teureun neuleukeun gaib Allah mah sugan aya nundutan la takhuduhu sinatu wala nah teu pernah sare Allah teu pernah nundutan-nundutan aja kurang di bos mah bisa bah bos keur nundutan jelas bae tuh guru keur deuleukeun aya ngarokok bae ngaji los ah masalah teu kadeuleuh teh kana teh eta mah lain ka Allah kan kos kitu mah ka guru ka bos nah itu mah teu ikhlas kalima wala taqtulun nafsallati haramallahu illa bil haqq ulare da bunuh maneh kawa-kawakan sebab baheula di Arab mah teu meunang salah saeutik cekal bunuh kumaha kahayang nyana bae ngaganggu ka nyana bodoh nyawa teh murah baheula mantak instruksi ti Gusti Allah aturan ti Gusti Allah ye melibat nu jelas terakhir wala taqtulun nafsa ulah rek ngabunuh awak-awakan allati haramallah nu ku Allah diharamkeun illa bila kecuali ha mangga model kumaha ngabunuh bunuh deui kawat jarana atawa murtad nyana kafir badal iman murtad bodoh mun di negara Islam ku ari nu murtad bodoh mana deui rajmil muhson tak iya ya kudu diranjam jelema zina sabada muhson zina badal muhson aya ge bunuh sarua bae masyaallah nyana nikah biasa halal kemudian sanggeusna merasakan nikmah nak ngarasakeun kitu ngaranna jima hasil halal wari zina jeung sejen tak eta teh ya, wajib dirajam paehan eta mah hak oh masalah tamen kos kitu ye na inu limazalikum wassakum bihi la'allakum taqilun zalikum tayyinu lima tadi nu geus dicaritakeun wassakum eta Allah marentah ka aranjeun kabeh la'allakum taqilun supaya aranjeun kabeh berpikir awas nu lima ieu alla tusyiku bihi syai'a nomor kedua wabil walidaini ihsana nomor katilu wala taqtulu auladakum min imlak nomor keempat wala taqrabuz wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nomor kelima wala taqtulu nafsallati haramallahu illa bil haqq nah iyalah nu kudu diperhatikeun bener-bener lantaran iya
nuker kumalandang di Mekah saat eta nu dilaksanakan ku kaum-kaum kufar. La'allakum takilun, coba berpikir nu lima jelas, nu opat yumah, nu make perjalanan kopi mana, wala taqrabu malal yatim.